Hayang aing mah kayak mita deui. Kamaran anu rek gawe teh nya jam sakieu can daratang. Beurang atuh. Aing. Ih, asli itu nitah gawe teh. Oh, kamari nitahna. Duaan salatah kamari ka urang salatahna. Oh, nah maju lah, geus beurang itu deh. Oh, ayo. Baje, baje. Wah, nih ada wah, Bu Haji na ge teh. Tah di jero aya. Euy. Nah, meni kamarana wae geus beurang atuh ning gawe teh. Oh, da aya perlu heula bisa sakedeung. Oh. Lain mana pigaweanana Oh, teh? eta we aku tang ka tukang. Oh iya, atuh urang nungtut atuh. Heeh, sok. Lain ke belah mana teh ka ditu? Heeh, ka ditu we. Eh nungtut teh ya. Oh, lah. Tadi dia bareng dia jauh-jauh teuing lah. Iya, batur ya ngajar di dia. Atuh sia atuh ngomong goblok atuh. Oh, saya lah di dinya tuh aya batur ngajar tuh. Ya, atuh ditarik di dieu kitu anas aing ka ditu teh. Udah lah wae atuh. Baji. Baji. Ya. Itu tepola di itu tuh masih salah. Oh, nama tuh tepola. Oh. Ah, di dinya Bu Haji. Heeh, di dieu we jeng-jengkeun tak ka ditu tuh. Oh iya, di dieu bener itu. Bener. Geus. Tak kitu jeng-jengkeun we. Itu dia. Tak ieu, ieu bener tak ieu alus. Geus gitu bener. Oh, geus bener kitu. Naon si Api eta dikoro siga seset. Oh iya atuh, seset. Oh, tegas goreng ngarti kitu ge. Ngarti di euy. Kitu di deheman oge. Anggar we teu ngarti-ngarti. Masa ka aing hoream ge goblok sia teh bengkeng aing mah. Masukan we atuh ngarti kitu tak di deheman teh. Tapi tapi ka eueuh ningan teu ngarti-ngarti. Masa ka aing hoream oge diajak teh. Geus lah bae urang anggeuskeun lah. Sugan we atuh. Heuh, nah. Ya. Oh, anjing kumaha atuh? Terus. Naon ai sia, ngam dehem we. Iya seset. Baji tuh. Bere kopi mah ku aing ulah sindir we. Oh, geus garing di koro oge. Nah, aing pi euy ngarti pi euy. Oh, teu pira kue teh ngarti mah atuh. Sakacida. Aing geus capek gawe teh sia teh ah. Ya, teh ya, kopi teh ya. Tah, nih aya di euy. Aya di deheman wae mah ningan aya biji. Kopi nah, ini kudu hiji nih kopina Bu Haji. Oh, eta we sareng buat ewang, eta ku hiji ewang lah. Oh, Iya, riweuh. Ah,